Sagala ku sorangan aing mah capek. Kunaon itu meni kuat sagala disempak ditajo. Kunaon, Cak? A few moments later. Gitu. Aja euceu kunaon meni kuat sagala ditajo. Capek aing teh ku si Kardun teh dibohongan, cenah mah keur bobogohan dek diratukeun. Geuningan ieu aing geus kawin mah dimabukeun. Pesti. Lamun dek ngabohong kali-kali mas ya teh make rinso ameh bersih. Tong poho lamun nyeun kagorengan make samara marah gurilem nya gurih nyepelem. Aing ngaku elit, aing kawani alit. Aladageun atuh ku sia. Abi mah masih keneh boga HP. Coba lamun boga bedil, bagus direded ku aing moal didilakeun. Goblok. Nur, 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 mana jelema teh digero-gero, eueuh nolol-nolol. Ah, males aing ngaladangan si eta. Naon, Cek? Meni hararese dek ngaladangan teh. What? Nyeta ieu teh keur haroreang kada sagalana oge. Ulah sok kitu, yeuh dari anu meuli mah raja. Dek hoream dek henteu kudu diladangan. Adek meuli naon kitu, Cak? Meuli softtek 2, meuli minyak saparapat, eta we mie 3 bungkus, anu goreng. Nganjuknya Nurnya. Lamun pembeli adalah raja, berarti ece ratu nganjuk. Cek, beli. Cek, kemananya? Iya, kela. Anjir, si eta deui mana ting meuli bakso 2000 sajolang udah. Anjing, rugi. Naon, Cek? Wow. Biasa meuli bakso beribueun. Sabaraan? 2000-an we. Cek, omatnya asinan cing loba. Wow. Heeh, kehelan bawel sia mah. Eta kecapna rada lobaan. Cek, eta saksi tambahan deui atuh. Oh, atuh kehelan bawel. Ini parah nih. Cing lekoh omat. Cek, ayeuna tambahan deui urang mah deui sanguan. Atuh sia teh teuleum mah sakalian meuli 2000 perak ge meni asa loba tawar sia mah. Ini parah nih. Gelo sugan. Ayo. Nuhun, Cek. Aduh, kayak kieu mah bener pasna. Susu jahe sambil ngudut. Goreng basreng, tong hilap guys. Goreng mil. Eta teh goreng basreng di mana, Mas Er? Nang di si iya. 5.000-an. Masaan. Menit teas pisan kieu. Hese nyampe kena ge. Cek nu ompong. Cek nu teu ompong mah nya babari we. Coba lada deui. Ciga kahirupan di dinya lada. Dinya bisa wae. Kahirupan urang mah amis rada haseum ieu nano-nano. Kahirupan saya mah dibawa santai we. Buka duit alhamdulillah. Ya buka duit mah nya jangareun lah ya. Buka duit mah lieur. Batur mah ieu hayang lieur teh udunan. Urang mah mikirkeun sapopoe ge lieur. Udunan kumaha maksudnya? Batur mah hayang lieur teh ku kawa-kawa. Urang mah teu kudu ku kawa-kawa. Cukup hidup tertawa ge geus bahagia. Berarti ai dosa mah mahal ya kudu meuli. Pang babari-barina nyieun dosa mah. Komo nyieun ka gorengan mah. Bari we aya nu ngaliwat tenggel. Oh, kitu. Jadi ka gorengan bari pisan. Penjara tah. Moal lila oge. Lamun teu boga duit ngasaan we dicabok batur. Paling cabok ge 5 juta. Oh, duitkeun gitu laporkeun gitu. Duitkeun eh. Intina mah urang bisniskeun ah, gitu. Gitu babari. Tapi itu mun lalaki mah harga diri mah nya we teu dilawan. Ulah pepremanan zaman ayeuna mah, ulah sok-sokan, hayang duit mah bae we dicabok sakali we. Jadi duit teh. Nyangger we lalaki mah hatena beda. Mah nya we digaplok cicing. Ya pasti yang ngalawan da lain keresek atuh. Itunya. Kok atuh tak asaan? Ah, embung lada. Nah, ieu we susu jahe mantap. Naon bedana susu jeung kopi? Nya atuh geus jelas atuh. Susu mah warna bodas, kopi warna hideung. Lain. Naon? Susu warna bodas, ya. Kopi warna hideung. Terus puguh ning kopi mah warnana hideung, aya susu mah tungtungna bodas. Nah, naon maksudnya teu ngarti teh tah? Kela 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 teu ngarti. Tungtungna bodas kumaha tah teu ngarti tah. Naon bedana susu jeung kopi? Ari kopi mah hideung kabeh, ari susu mah tungtungna nu bodas nu hideung. Tapi aya oge nu tungtungna warna pink ayo. Naon? Si goblok eta mah. Nu hideung mah nya hideung, aya oge nu warna pink. Tapi nu hideung nu bodas oge belum tentu hatena bodas. Nya. Nya gampang atuh kari anclung kana baik lin jadi hatena teh bersih jadi bodas. Goblok. Ah, dek balanja heula keur bulanan ka supermarket. Cek cek tempo itu geus gaya gitu. Ka mana lo? Tanya atuh koce. Cek, dek ka mana mending segaya kitu? Biasa we, nyiar anu geus barareak. Ayu ah. Anjir, eta aku gede aduh gitu. A few moments later. Cek, cek, lempo itu geus datang deui geuningan. Hanya. Eueuh, Cek, geus di mana nih yang karibung? Nyimpang heula atuh, Cek. Aku punya tolong. Iya, geus meuli bulanan tuh. Naon wae eta teh, Cek? Biasa we keur kabutuhan sabulaneun, aya mie, aya odol, aya mama lemon paragi mandi, sabun keur kokosrok biasa ieu pokona mah kabutuhan keur sabulaneun. Ke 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 ke. Naon, Cek? Alah, aya rokok kopina. Eueuh, atuh kumaha, Cek? Ari di maneh aya? Nya loba atuh. Nyopot heula we atuh nya ka maneh. Nah, atuh bieu lain sakalian ka supermarket, ai ka supermarket meuli ai ka urang nganjuk. Nah, atuh ieu da bebas ngaranna ge anu meuli mah raja. Eudeuh ka supermarket, eudeuh ka warung oge. Oh, da ai pameli mah raja. Nah, ieu cema ai ka supermarket meuli ai ka aing nganjuk. Balain.